Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu tepang dangu deui sareng mangbarna. Mitra, sakumaha biasa unggal saban wayah kieu mangbarna ngadongeng bade neraskeun hanca garapan anu katuna dina carios kalayan judul Siluman Gunung Sembung karangan Kiliksa. Didongengkeun deui ku mangbarna. Ngeraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Mitra dangu anu saratia, micinta mikadudeuh mikaheman kana acara dongeng, mugia ngajantenkeun pangbeberah kana manah. Kalina teh eta mugi-mugi bae sadayana pada sami sehatna. Numang dongengkeun sehat, nu dipang dongengkeun sehat sadayananya. Mangga mitra, urang teraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Kek, sakada pula mitra kaum dangu, sadayana diteraskeun. Aya bewara ti mang anu bade ngiring ngareuah-reuah parantos sayogi kaos grup MDMB edisi 2017 bahan tina katun komed 30S dijamin raos sareng langkung reueus di anggona sayogi ukuran M L XL double L tangan panjang sareng ponok ya teh bilih peryogi tiasa nga SMS we atanapi WA ka 0889571050430. Aduhun naon cenah MDMBD mitra dongeng mangbarna kaosna sae mitra mangga mun kene wayahna aya gambar mang kitu nya mangga tiasa pesen. Atur nuhun. Sok ah, kaparayun. Sadayana. Mitra kaum dangu, hanca nu katuna waktos dinten kamari teh upami telepat mah aeh muhun da kitu Kang Siliwata mah ciduhna peurahan teh sakedik anu janten korban nu diciduhan beungeutna langsung geuneuk jiga kaduruki da eta teh peurah teh kahidep mah moal teurak. Malah sakabeh sado nu ngandung beurah saperti langir, bayongbong, lele jeung sajabana. Mun nyoco atawa maco ka maneh moal deurak sabab geus aya andina, geus sakulit sadaging. Jadi gunana ilmu nu diulik kamari teh khusus keur ngayonan Siliwata. Punten aki. Nah, tadi disebat-sebat make jeung aya anu peurahan sapertos langir lajeng peurah bayongbong. Sanes bayongbong mah lemurna mangbarna nu sok ngadongeng eta teh. Nya, nya eta teh lemurna di Garut eta teh. Mangbarna teh urang bayongbong eta teh. Kitu. Ceuk mangbarna semua anu jiga somong. Pohara mitra. Somong nie. Poharanya. Oh gitu. Nuhun atuki. Abdi janji bade soson-soson dina diajar supaya hasil ngagem eta ilmu. Nanging kumaha cara makena ki? Kumaha panarajang musuh? Mun manehna niat ngabandingkeun hidep, mun eta lapat dibaca, hidup mua bisa dibantingkan. Awak bakal jadi hampang lir kapas. Mun rek ditinggang, bakal jadi teas kawas batu. Mun rek dijajak, bakal nagen taning patok. Mun ayan rek ngahreyan ku cara kumahwae mere warjit. Mual asup kamane mah. Hidup.
ngan bikin meruhkan tenaga musuh. Kudu ditempelan leungeuna. Maksud deh kudu ditempelan dampal leungeuna. Seuseup tenaga na sina beak. Gege geus beak mah ngarumpuyuk, klir kapu ka ibunan, kawas kapas ka hujanan. Ngan syaratna hidep teu meunang ujub, teu meunang sombong nie. Kudu tetep mandeng kapercayaan ka Allah, nu kagungan bumi langit. Dah kitu, jang Kasep. Ki Bagus ungut-ungutan. Ngabandungan aki sabda nu keur sasauran. Kabeh nyerep nyecep ngancik dina ati sanubari sumaramah ka sakujur badan. Sakulit sadaging, ngocor ngahiji jeung getih. Papatah aki sabda, sajiwa sanyawa ngahiji jeung Ki Bagus. Kitu kaayaan Ki Bagus salila di tempatna aki sabda. Aya waktu nu kalarung daya mangsa nu kaliwat, beurangna peutingna dipake ngulik pangarti ngalap pangabisa neuleuman elmu ningka dijayaan. Tamana ngulik elmu-elmu nugis diperlukeun pisan. Nyatana pikeun ngayonan Siliwata jeung Yudasara nu ayeuna keur meujeuhna maceuh ngaraja di lembur Girijati. Ngajujur nafsu ngumbar kahayang nganteur pangajak setan. Geus teu malire kana tatakrama, geus teu make kana ugran-ugran jeung papagon hirup anu wajar. Gancang na carita. Ki Bagus geus lekasan ngulik elmu panemuna ti aki sabda. Sarta geus tepi kana mangsa na pikeun miang. Ngajait urang lemur Girijati nulungan nu jadi kolot numpes anu jarahat. Nya dina hiji poe. Ki Bagus diuk sila manirekep disangareupan ku aki sabda guruna. Pok aki sabda sasauran. Ujang Kasep, murid aki anu calakan. Aki tegas janji yen rek namplokeun elmu ka hidep, tapi moal cukup ku sataun dua taun. Sabab elmu teh lain saeutik. Ayeuna mah leuwih hade balik heula ka lembur. Tebungan inung bapa hidep. Tempo kayaan di Girijati sabab nurutkeun selenting bawaning angin kolebat bawaning kilat. Girijati teh keur meujuhna sedih kingkin gara-gara kalakuan dua manusia anu saraka. Ari aki moal waka ka mamana. Rek tetep dumetep di dieu we sabab asa aya keneh elmu nu can kasibu. Aya kabisa nu can sampurna anu engkena bakal diturunkeun ka hidep. Dah kitu, anyaking. Mangga aki. Abdi mah sejangiringan bae nanging kumaha pilampaheun abdi salajeng naki. Naon anu kedah dipigawe ku abdi salila aya di lemur. Jeung kudu kumaha sikap abdi ka dulur anu sakitu jahatna. Kawajiban hidep. Nanyurkeun bener jeung adil. Numpes kajahatan jeung rareged dunya. Oh, matulah sombong. Ulah takabur, ulah asa aing geus boga ilmu kasaktian. Tuluy gede hulu hayang kapuji. Pepejeuh ulah rek kitu. Ulah sok diturutan nu ngadongeng mah sok kitu eta teh. Pupujieun sombong. Adigung. Hehehe, nah betul abdi. Saur saha, Gi? Heumeureun ceuk batur, ieu mah. Pancen aya bejana ka maneh teh aya nu neror. Barna, kitu lain. Make jeung di dagoan cenah di luar. Sangkan maneh buru-buru ka luar. Ah, eta mah neuweureu. Waranya lah cek Mang Barna eta mah mitra. Urang teraskeun. Dah, bagus.
ngeunaan dulur hidep anu memang jahat. Edamah kumaha hidep wae. Ngan hidep perlu nyaho ayeuna mah. Saha Siliwata? Saha Yudhasyara? Naon sababna ku hidep kudu ditumpes? Geura Bandungan lalakon anu karana ban ku aki. Barabat, aki sabda nyaritakeun riwayat hirupna. Dimimiti katitipan dua muridku Ki Jati Luhung tug tepi kadenget harita. Dibejakeun kumaha hesena ngawarah dua murid anu pelit. Kumaha sedihna mun papatah jeung wejangan teu ditarima. Jeung kumaha nyerina hate hiji guru diunghak, ditincak hulu, sarta disiksa ku muridna anu durhaka. Ya kulanjaran kitu bagus. Aki teh can bisa tenang hate. Lamun can bisa ngalengitkeun eta dua manusia. Udah mana kalakuan anak anu jahat. Jeung ilmu na anu ngabahayakeun. Aduh kadua na kujang rombang. Pakarang gagaman aki. Dipaling kumanehna. Mun bisa mah rebut bawa ku hidep ka dia. Ngeunaan sikap hidep. Kumaha itu na bae mun itu kasar. Hidep teh ulah rek cicingun. Mun itu leuleus hatena, sarta daek babalik pikir. Hidep teh kudu ngahampura. Tegasna mah musuh hidep teh lain warugana. Tapi kalakuanana, ngan lamun kapaksa tapi ka ajal ge asana, moal matak jadi dosa. Tah kitu bagus, Ujang. Semun kahartos ari kitu mah aki. Mangga sajadi estokeun ku abdi iraha abdi kedamios. Isukan we, isuk-isuk kudu geus ini. Mangga aki mangga. Sekali deui hatu mitra kaum dangu kacaturkeun isukna. Panon poe meletek ti beulah wetan cahya na bengras pikawaasin. Gunung-gunung ting puyudun keneh disimutku halimun. Manuk recet di sarada ngabagiakeun Sang Batara Surya anu karek medal. Cai ibun ngagernang keneh dina tungtung daun. Walungan Ciguntur anger seah ngaguruh teu aya saatna. Nya dina kaayaan kitu Ki Bagus amitan ka Aki sabda terus kaluar ti sedong jileng-jileng leluncatan. Dina batu nu aya di walungan maju ngidul muruh tempat anu mayat pikeun hanyat. Yol ka hiji tempat Ki Bagus ngaraneg manehna nitenan kaayaan di dinya. Ret ka kenca ret ka katuhu terus ngarahuh narik napas jero. Geus kitu tanggah kalacat kada gawir breh tegal jukut pamandangan anu endah. Ngampar hareupeunana. Bagja teman aing bisa ngulampreng deui di alam dunya kalayan salamet. Siliwata Yudhasara. Dagoan wawalesti aing. Kitu cek Ki Bagus. Tuluy leumpang ngagedi gagahna keur awakna keker panona rancingis. Ceulina seukeut aya sora saeutik ge kadenge. Ki Bagus anu ayeuna beda jeung Ki Bagus anu ti heula. Cag tuna heula nu keur aya di satengahing perjalanan. Ayeuna kacaturkeun di lembur Girijati. Nyaritakeun Siliwata jeung Yudhasara nu keur meujeuhna mabok ku kabungahan. Lantaran cita-citana geus laksana, maksud jeung tujuan geus kahontal. Harita teh pasosore kirawan Ciasar, lemur Girijati asa jempling teu aya cahara.
Aya pamoran bisan. Hari sabab pangeusi nak keur dirungrum ku kabingung, diudag-udag kasusah katindihan ku kasedih. Poe eta ge kitu. Aya dua lalaki ditalikung ku Mang Soji. Tapi lain Mang Soji nu jahat. Ieu mah parentah Siliwata jeung Yudasara. Eta dua jalma dibawa kaburuan imah Ki Jatiluhung bakal narima putusan ti Siliwata dumedi anggap ngabantah teu taat kana parentah. Siliwata jeung Yudasara amek terus marentah ka Mang Soji supaya balarea dikumpulkeun atuh brul daratang najan bari jeung kapaksa oge dihaja dikumpulkeun sina nyaksian kumaha siksaan ka warga Girijati anu baha. Balarea geus kumpul sesepuh lemur araya Mang Soji ngeluk tunggul hatena mah jumrit kana maha kawasa. Muntang dulung menta ditang tayungan tapi tekedal tibang dina jero hati we. Mang Soji, mana manusia anu basangkal teh ha? Siliwata nyaritana bari diuk dina korsi hoe mureleng ka Mang Soji nunangdung diburuan. Harita dua mojang geulis diuk gigireun Siliwata nyarekelan kepet kudu ngahihidan Siliwata anu asa jadi raja. Cuman, iya nu parantos di talian, aden. Temal Mang Soji bari nunjuk ka dua lalaki nu geus di talian leungeuna dicangcang dina patok nu dijieun tina kai golonongan segede pingping. Diriung ku puluhan jalma kadang warga Girijati. Hahaha, syukur geus beunang mah. Hei, Mang Kelu kurang ajar. Saha ngaran sia, ha? Siliwata nanya kadua babandang nu ditanya gancang ngajawab. Abdi pun amin aden. Eh, sakada pula mitra kaum dangu sata acan diteraskeun aya bewara ti Mang anu bade ngiring ngareuah-reuah parantos sayogi kaos grup MDMB bahan tina katun kombed 30S dijamin raos sareng langkung reueus di anggona. Sayogi ukuran M, L, XL, double L. Tangan panjang sareng ponok. Ya teh pilih per Yogi tiasa nge SMS W atau napi WA ka 08 1857 850 430. Adonun, naon cina MDMBD, MDMBD, Mitra Dongeng Mang Bar. Kaosna sae mitra mangga. Mohon kene wayahna aya gambar Mang kitu nya. Mangga biasa pesen. Hatur nuhun. Abdi pun amin aden. Ari maneh sangaran? Siliwata teu panu saurang deui. Ucenden. Bari cengkat lalaunan luk tungkul deui. Aim Ucen. Dengekeun ku sia. Kaula tibareto geus waca balaka yen kaula daek ngahampura ka sararea. Asal kudu ngagugu jeung nyumponan kana pamenta jeung kahayang kaula. Sing saha anu magak teu daek ngagugu, hukumanana digantung atawa ditunggal janga. Tayeuna bukti. Aya keneh nu mahiwal teu daek nyumponan kana kahayang kaula. Tangtu bakal menang hukuman. Coba jawab. Naon sababna si laing teu setor duit, ha? Usahana teu hasil, aden. Bujeng-bujeng kanggo setor. Dalah kanggo nedage teu gaduh. Mugi kasangahapunten we, atuh aden. Cek aim. Atuh mani ngaburilak Siliwata teh. Teu panuju kana eta jawaban. Balet. Balagog sia. Pira kuneangan duit sakitu teu becus, ha? Jeung deuna dipenta pamajikan make teu mikeun. Naon sababna? Aduh, agan. Ampun, abdi teh. Teu tega masyarakat pun bojo kasalira. Sing ngawatos we atuh agan pun bojo ngan hiji-hijina. Cek aim. Bari carinak dak kituna teh. Hahaha.
Nah, ada mau dibeakeun ku aing oge. Tibang hayang asa nungkul segejir rumah. Engke ge dipulangkeun deui sia. Tuh. Nu sejen ge dipulangkeun deui deuleuh. Malah sia kudu untung. Aing mere turunan. Turunan gagah deuleuh. Engke anak aing bakal loba anu lahir, bakal loba jagoan, bakal loba jalma gagah di ilemur. Lain untung ari kitu. Aim teu nemal deui. Cipanon murubut bijil nu ngadengekeun panas hatena. Banget ku teu panuju kana kekecapan Siliwata. Sabab geus jelas, Siliwata taya pisan ka manusaanana. Ka urang lembur Girijati teh nganggap kekesed. Anu benang dipake meresihan suku manehna, anu rami ping kuletak. Tapi sahanu wani ngalawan, saurang ge gimir, lantaran can aya anu mampu ngalawanan. Weh anu bisa ngelehkeun ka Siliwata jeung Yudasara. Malah bapana sorangan, teu mampu. Ayeuna kalah beuki ripuh gering parna sabab balas mikiran nu jadi anak. Yudasara, siksa tanduan teh ulah dipaehan sekaligus. Sina karasaeun heula pait beurna euy. Rangket 100 kali. Mangga Kang. Temal Yudasara diangkat jadi logojo pikeun ngahukuman nu dianggap bahula teu daek ngawula. Kek kana camati nu ngahaja dijieun paranti nyiksa. Jut turun kaburuan ngadeukeutan Aim jeung Ucen. Memeh ngamimitian nyiksa. Pok ngomong ka Balarea. Hei batur jeuluk Balarea. Tenyokeun ku sararea. Tak iya hukumanana pikeun manusia. Nu bahula teu ngaula. Awas. Sing saha anu teu milu nyaksian. Bakal digusur ka tengah. Dihukum anu sarua. Ceuk Yudasara atuh beki bingung we nu araya didinya deh. Nyaksian teu tega. Nulungan teu bisa. Ari rek incah sieun diancam. Atuh kapaksa ngariung didinya bari nahan parasaan. Malah awewe mah loba nu medal cimata. Kulisi jeung Mang Soji mah komo sabab maranehna anu ngarasa tanggung jawab pikeun kaamanan lemur Girijati. Tapi ayeuna jadi bujangna Siliwata jeung Yudasara. Ari Yudasara harita teh ngamimitian ngajalankeun hukuman. Ceter, ceter, sorot cameti dipake nyingsieunan heula. Aim jeung Ucen ngadeg-deg beungeutna sepa. Hiuk, cubet, koceak. Anu ngoceak ngajerit maratan langit. Awakna papalengkingan. Sirahna ngadang heak nahan ka nyeri. Cibet deui koceak deui malah nulalajo ge loba anu milu ngajerit. Mang Soji ti papareket nahan parasaan. Hatena panas jajantung naratug. Samara polah samara ampa teu tega. Nenyo anu disiksa. Tapi ukur ngagarentes dina hate, hampura we cen Aim Ucen. Mang teh lain tega tapi kumaha atuh lamun teu digugu meureun. Mang nu disiksa kitu teh. Moga-moga hidep dibede kakuatan ulah ngarasa nyeri ku eta panyiksa. Kitu sasambatna Mang Soji. Anu ngarasa sedih jeung nalangsa ku kajadian kitu. Diburuan kadenge ting koceakna sora awewe.
Nu teu kuat-kuat nahan perasaan sedih teu sanggup nyaksian anu disiksa. Ari Aim jeung Ucen sababaraha kali ngalengak panon burial buncelik. Tongong geus ngagaralang tapak pecut beungeut sepa. Ari panon beureum. Kumaha ari Siliwata? Ngadon cacala katakan Seuri Sukabunga nenyo nu disiksa teh. Panujuan pisan kana lalampahan Yudasara nu teu asa-asa dina nyiksa jalma teh. Dina waktu nu sarua Ki Jatiluhung marurung. Sakapeung eling sakapeung sasar ditungguan ku Nursih nu tetep satia. Tisaprak ditinggalkeun ku Ki Bagus jeung tisaprak anakna nu dua ngaraja di Girijati. Ki Jatiluhung teu cageur deui. Terus gering ngalang layung. Awak ruksak pikirung sing. Nu kitu teh lain Ki Jatiluhung wungkul. Tapi Nursih ge sarua. Nursih, sora naon eta pating jararit? Palang siang sora nu disiksa di neraka. Ari akang hirup kene Nursih. Ceuk Ki Jatiluhung, anu satengah teu eling. Tapi ngadenge ari kanu tingkoceak mah. Nursih cengkat memeh ngajawab nyusutan heula cipanon. Dedeh teuing Kang. Mugi sing sabar tawakal salira teh jumeneng keneh. Sehat teu kirang sawios-wios. Ulah kagungan emutan awon da teu aya naon-naon, Kang. Cek Nursih salawasna ngalelemu. Hate Ki Jatiluhung. Kemana si bungsu? Agang sayang tepung Nursih. Pokna deui. Ingeteun kaki bagus anu geus lila teu aya datang. Da geus dibejakeun maot dihakan mau. Malah geus dilapurkeun da geus dihajatan sagala rupa. Ditanya kitu mah tara nemala Nursih teh bingung naha kudu kumaha ngajawabna da puguh Ki Bagus mah geus dianggap maot tungtungna Nursih teh ukur cari nakdak nyusutan cipanon ari Ki Jatiluhung pok deui sasambat ka anakna anu bungsu. Estu pikawatirinaker. Mitra kaum dangu, urang malikan deui kanu keur nyiksa. Harita teh Aim jeung Ucen geus teu kuat ngajerit. Geus kaliwatan ti nyeri awakna asa ngoleang hampang. Sukuna asa teu napak tetenyoan ting budi nyai. Sakapeung koneng sakapeung beureum cika-cikaan. Nya dina kaayaan kitu. Pitulung ti Allah turun. Harita di kidul aya anu leumpang bangun rusuh. Kesa ngucur beungeut beureum leumpang meninga gedig muruk kanu raramean. Lantaran ti kajauhan keneh geus kadenge ku eta pamuda. Aya anu tingkoceak mata kuatir matak nyeredet kana hate ngadudut jajantung. Daya lian eta jajaka teh Ki Bagus nu geus tepi ka lemurna. Masya Allah naha naon eta teh pating jerit palang siang. Nu disiksa ku Kang Yudasara jeung Siliwata keun sia. Kitu gerentes hatena bari leumpangna beuki digancangan. Akhirna gok tepi ka imahna gebeg Ki Bagus ngarenya greuwas sabab diburuan loba jelema jeung teu salah deui nuting cerite tidinya datangna ku Ki Bagus kaciri pisan
Di tengah riungan aya dua jalma di talian, di cepretan ku cameti. Setan alas kurang ajar, biadab, alabatan sado. Ki bagus, kakerot nahan amarah. Tapi ngan sakedeng gitu na deh. Sabab kaburu inget kana papatah guru na. Yen lamun yang harepan pasu ala naon bae, temenang dibarengan ku nafsu amarah. Sabab temahna matak cilaka kana diri na. Atu terus weh istighfar bari ngusap dada. Geus kitu mulung batu segede muncang. Terus dibaledogkeun ka Yudasara. Hiuk, hiuk, paletak kena kana pepeuteuyanana dadak sakala. Leungeun Yudasara jadi leuleus taya tanagaan. Komper asa pegat urat nadi pluk camati teh murag. Muringis bari aduh-aduhan. Aduh, Kang. Iya leungeun kuring kunaon. Tulungan, tulungan, Kang. Aduh, iya leungeun kuring kunaon. Cenah bari unur-unuran ngadeukeutan lanceukna. Nyapuguh siliwata colohok. Kitu deui nu ngariung di dinya kabeh ge ngarasa kaget. Naha bet aya kajadian kitu padahal teu aya naon-naon. Tapi Mang Soji jeung Ohan ngadadak curinghak. Kumaranehna mah kaciri aya anu ngolepat sarta aya nu murag gigireun Yudasara. Ohan seselenep ngadeukeutan ka bapana. Pok atuh Ohan teh ngaharewos kanu jadi bapana. Ih, cager. Pohara Midra, hanyakal ka beujeung Neng Nong. Dugi ka diheula siluman Gunung Sembung karangan Ki Leuksa, mulangkeun ka tineung didongengkeun di Kumang Barna. Insyaallah, enjing urang teraskeun. Apunten samudaya kalepatan nuhun kana parhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cag.